kana WA Mas. Linkna. Wis. Kacau. Ya. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Baik, kita mulai saja. Kemarin sudah sampai ayat 185 ya. Dan sudah dengan terjemah ya, sudah hafal barangkali? Barangkal. Kita sama-sama dulu sampai 3 ayat ya. Yang hafal silakan tanpa melihat kepada mushaf, yang belum boleh sambil lihat mushaf. Baik, kita sama-sama bareng, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini sebelum dilanjutkan sebentar ya, ini yang baru gabung secara online kami informasikan ayat yang dibacanya atau yang ditalarnya surat Al-Baqarah ayat 183 sampai 185. Baik, kita lanjutkan 184. Ayyamam ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan fama syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Nah, udah ya 3 ayat. Silakan ayat 3 dulu dites ya, dites lagi ayat 3-nya. Jangan dulu dengan terjemah. Jadi ayat 3 jangan dulu dengan terjemah, ayatnya dulu. Silakan dari Alif. Ya pindah ka deui.
Ya, silakan Alif. Alif bilang ya. Mik na mik. Mik. Eta diadik dik, eta mik dik. Itu dipain. Saya. Iya cari burung tadi. Cek tes. Coba lagi yang itu. Cek. Ada yang itu? Mic. Mic-nya ada ya. Ini mic saya pakai wireless juga ada. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Baji itu timnya ditahan. Wabayyinatim. Wabayyinatim. Bukan wabayyinatim. Wabayyinatim minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa indatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum Jadi wala'alla tong panjang tong lam iting wala'al tong gitu wala'allakum tashkurun. Yo painu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Iya kita tahu teh. Naya eta na. Tung lah teh yang ngagewal. Yo, batin. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan faman syahida Tanah tanah tong dipantulkeun. Faman tanah tong dipantulkeun da lain kol-kolah. Faman sya langsung lah faman syahida. Ya. faman syahida Eta pantulan ta. Tong dipantulkeun faman tong dilepaskeun enak. Mau dilepaskeun mantul faman tah jadi mantul. Faman sya langsung. faman syahida minkumus Nges bener tuh teh bener. faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yuk lanjut.
Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Pak Haji pula tuh, Pak Haji pula itu. Agak maju Pak Haji. Agak maju sedikit Pak Haji, itu terhalang oleh Matin, kalau enggak itu Ustadz Sabit ke sebelahnya tempatnya Matin gitu, tempatnya ya geser. Matin mundur sedikit Matin, makasih. Mundur sedikit, udah mundur justru toh pasti tenang gitu. Iya. Nyarane. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pak Haji wa bayyinatim tatim teh kan idgham bigunah ditahan. Wa hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra famang wamang itu coba famang wamang fa atau wa apa tuh sana fa wa ya famang syahida dulu ya. Oh iya betul. Faman kan? Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ya. Sani. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Syahrul Syahrul Balelo. Kita sinamarang seri ini mah. Syahrul Ramadan. Sok sinamarang serina. Kudu tungkul ieu mah, San. Tutupan ah. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Kehol atuh. Pek ada pek. Oh keur ieu keur nyaho ieu. Operator tong diganggu atuh bising ieu. Ya baik
di yang secara online Pak Haryanto udah pernah ya? Mau coba lagi Pak Haryanto? Ya, kalau tidak ini kita bahas dulu ya, karena ini belum dibahas walaupun sudah diterjemahkan. Jadi kita bahas dulu ayat yang 185 ini ya. Jadi ayat ke 185 ini menegaskan ayat sebelumnya, di mana dijelaskan bahwa saum yang diwajibkan itu adalah ayyamam ma'dudat, pada hari-hari yang telah ditentukan gitu. Nah, hari yang ditentukan itu kapan? Nah, itu dalam ayat 185, Syahrul Ramadan, yaitu sebulan Ramadan tayanya. Jadi ada kata-kata yang harus kita perhatikan. Di sana menggunakan kata-kata syahru. Ya. Nanti ada syahrun, ada komarun katanya. Aya badrun gitu, aya hilalun. Nah, ini semuanya menjelaskan sesuatu yang sama tentang bulan gitu. Tapi ada konotasi yang berbeda. Makanya saya sering menyampaikan bahwa kata-kata dan kalimat itu harus diperhatikan dengan baik, karena memang setiap kata-kata itu ada konsekuensi logisnya begitu. Kalau dengan kata-kata komarun gitu ya, komarun itu menjelaskan tentang bendanya. Jadi bulan teh bendana disebutnya komar gitu. Adapun kondisinya, komar itu kadang-kadang badrun, kadang-kadang hilalun gitu. Jadi kalau berbicara tentang hilal, berbicara tentang badrun, itu bukan membicarakan tentang bendanya, bukan, tapi menjelaskan tentang posisi benda. Ketika posisi bendanya di bulan baru, nah itu namanya hilalun. Nah, kenapa disebut hilal? Karena orang-orang Arab itu biasanya kalau masuk bulan baru, kemudian terlihat ada seperti apa? Seperti naonnya itu teh, nya bulan sabit kecil gitunya, sok ngagorowok teh gitu. Hilal teh artinya berteriak, asal artinya teh. Jadi kata-kata hilal itu asal artinya dari kebiasaan orang-orang Arab kalau masuk bulan baru dan terlihat ada sesuatu yang naonnya, nah gitu teh aya garis kecil gitu. Teh ngagorowok. Bulan baru, nah, berarti nggak disebut hilal gitu. Makanya kenapa gitu kannya yang ibadah haji disebutnya ihlal. Nah, ihlal itu berteriak, mengucapkan labbaik Allahumma hajjan atau labbaik Allahumma umratan. Mata pas talbiyah teh, non talbiyah teh mengucapkan labbaik Allahumma umratan atau labbaik Allahumma hajjan, itu harus dengan suara keras. Nah, apaan ihlal ngaranna ge ngagorowok ihlal teh. Jadi pas talbiyah teh ulah labbaik Allahumma labbaik. Atuh lain ge ihlal disebut ihlal teh soalna tarik teh. Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan. Atau orang-orang Arab atau orang-orang jahiliyah itu biasanya dulu kalau menyembelih sesuatu untuk sesajen sok ngagorowok teh disebutkan ini untuk Lata, ini untuk Uzza. Nah, matak makanan yang diharamkan dalam Quran diantaranya apa? Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Apa wa ma uhilla itu? Apa-apa yang diteriakan. Gitu tak, itu terjemahannya teh asalna mah. Yaitu apa-apa yang ketika disembelih diteriakan nama selain Allah. Jadi lain tidak menyebut nama Allah.
Di kita kan diterjemahkan jadi eta, sembelihan yang tidak menyebut nama, yang ketika menyembelih tidak menyebut nama Allah. Akhirnya diterjemahkan saja, diartikan, oh berarti teu maca bismillah gitu teh. Padahal bukan itu maksudnya. Wa uhila itu yaitu sembelihan yang ketika disembelih uhila berteriak. Berteriak apa? Nama selain Allah. Ini untuk Lata, ini untuk Uzza. Maka yang dimaksud dengan ayat itu adalah sembelihan sesajen nu haram teh. Lain sembelihan nu teu maca bismillah, tapi anu ditujukeun untuk selain Allah. Jadi walaupun maca bismillah mencitna, tapi lamun tujuanna keur abah jamrong gitu nya. Keur jajawokan, keur jurig nu aya di imah atau keur jurig nu aya di jembatan, eta teh termasuk nu haram walaupun maca bismillah mimitina. Gitu. Jadi memang saya sering menyampaikan salah terjemah itu bisa pengaruh kepada kesimpulan. Itu rata-rata orang menerjemahkannya itu ayat ubi teh, dan sembelihan yang ketika disembelih tidak menyebut nama, tak itu terjemahan teh. Kesimpulan nanti jadi tidak baca eta permana lamik lebar. Paleman tertinggal di situ hurung. Nah itu. Padahal yang dimaksud oleh ayat itu adalah tadi. Jadi sembelihan yang ketika disembelih diseru nama selain Allah. Maksudnya naon? Sasaji teh. Jadi nu haram teh pepencitan sasajen gitu. Nah, makanya nanti walaupun baca bismillah mimitina, walaupun ngajampena panjang tapi tujuanna untuk sesajen keur Nyi Roro Kidul atau keur jurig nu aya di jembatan. Nah, itu hukumnya sama, haram begitu. Nah, makanya kalau masuk bulan baru, tasok ngagorowok orang Arab teh disebut hilal. Nanti hilal ini kan terusnya tiap hari teh. Naon istilahnya penampakannya semakin besar. Nepikeun Kang Keteh cenah naon? Si bulatana teh jelas disebut bulan purnama, disebutna badrun teh gitu. Nah, siklus bulan anu dalam putranya selama 30 hari atau 29 hari disebut teh syahrun. Matak syahrun mah lain bulan sebenarnya mah nerjemahkeunna, tapi syahrul Ramadan teh naon terjemahna? Sebulan Ramadan gitu. Jadi lain bulan Ramadan, sebulan Ramadan. Naon teh? Aya mama duda teh. Nya hari yang ditentukan teh sabulan gitu. 30 28 sabulan gitu eta teh kitu. Nangan sabulan teh ceuk Nabi cenanya kadang-kadang hakada wahakada kadang-kadang wahakada. Jelas teu? Henteu nya, nya teh jelas dan Nabi mah teu kitu. Nabi mempasrahkeun ke orang teh make leungeun gitu kan. Jadi cenah sabulan teh hakada wahakada. Sabaraha? Tuh, yang jelas namanya. Atawa hakada wahakada. Sabaraha? Tuh, jelas namanya. Matak lamun saum ngan 28 poe teh sabulan teh. Dah gitu. Kan dulu itu sampai ada orang yang punya anggapan kudu 30 poe we saum teh. Matak begitu dihitungan 28 teh sok dilaksanakan sapoe sebelumna teh. Jadi besokna tanggal 1 Ramadan tah saum heula sapoena teh. Ngarah naon cenah? Ngarah jejeg. Nggak dianggapna kurang. Padahal lain 30 poe saum mah 1 bulan. Sedangkan 1 bulan teh kadang-kadang 20, kadang-kadang 30, kadang-kadang 29. Berarti rata-rata 30 biasanya gitu digenapkeun. Ngan kadang-kadang 29. Tak kitu teh mau pangaruh oge kana itikaf.
ku sabulan teh kudu 30 gitu kan. Pas dihitung 28. Apan itikaf teh di tanggal 20 mimitina. Ngarah naon cenah? Ngarah jejeg 10 poe da cenah 10 hari terakhir. Padahal nyebutkeun 10 terakhir teh ngitungna di mana? Di tukang di hareup. Apa ngitung teh lain di 10 lain di tanggal 28 ka tukang pan. Ai 10 teh 10 hari pertama heula berarti di mana? Di tanggal 10 ka tanggal hiji, di tanggal hiji ka tanggal 10. Eta lamun 10 hari terakhir. 10 hari pertama berarti ngitungna teh di tanggal 10 ka tanggal hiji, di tanggal hiji ka tanggal 10. Nya tak kitu atuh kuduna mah lain mundur. Jadi 10 hari pertama teh 1 sampai tanggal 10. 10 hari kedua 20 ka 11 di 11 ka 20. 11 ka 20. Matak 10 hari terakhir teh ti 2 hiji ka nya ka tamat gitu. Nya eta sabaraha poe tamatna nya kitu. Jadi ini yang perlu diluruskan. Jadi bukan 30 atau 29, tapi syahrul Ramadan. Saum itu sebulan Ramadan. Yang di bulan Ramadan itu cenah naon? Unzila fihil Quran. Al-Quran telah diturunkan. Anu keutamaana cenanya malam yang turun Al-Quran teh naon cenah? Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan yang tanpa turun tah eta gitu. Jadi yang dimaksud 1 hari lebih 1 malam lebih baik daripada 1000 bulan teh kalau tidak turun Al-Quran. Walaupun ada yang kemudian mempersepsikan cenah naon teh ibadah sapoe eta lebih alus tibatan ibadah 1000 bulan gitu. Matak saperak kajadian eta jadi weh rada salse. Cenah teu ibadah deui pan geus kamari. Pan 1000 bulan teh 80 tahunan, abi kakarak 23 ayeuna. Berarti loba keneh tah cenah gitu. Padahal satu malam turun Al-Qur'an gitu kan. Di mana Quran itu hudal linnas dan hudan lil muttaqin itu lebih baik daripada 1000 bulan tanpa turun Al-Qur'an. Komo ibadah tanpa Quran mah 1000 bulan kumaha tah? Manfaat mah ibadah tanpa Quran gitu, ibadah tanpa dalil gitu kan. Nah itu. Nah, kejadian turun Al-Qur'annya berulang tidak? Man? Kejadian turun Al-Qur'annya berulang teu? Lailatul Qadar teh berulang teu? Kejadian turun Al-Qur'annya nya henteu atuh dengan sapoe we eta hungkul. Tapi waktu turunnya Al-Qur'an berulang teu? Waktuna mah berulang. Sehingga kemerdekaan teh tanggal 17 Agustus. Tah, berulang teu kemerdekaanna? Henteu sakali we kemerdekaan mah tanggal 17 Agustus. Tapi hari kemerdekaanna berulang teu? Berulang tiap tahun. Makanya nanti ada Lailatul Qadar teh gitunya. Nu tiap tahun anu engke eta mah kaitanna jeung naon? Kaitannya dengan dalil man qoma Lailatul Qadri imanan wahtisaban gufirallahu ma taqaddama min danbi. Barang siapa yang sholat bertepatan dengan malam Qadar gitu kan ya, maka akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Matak pertanyaanna ari malam Qadar gitu kayaknya keur nu itikaf hungkul. Kan? Ya eta ya. Ari malam Qadar teh keur nu itikaf hungkul atawa itikaf teh salah satu cara supaya bisa tepat jeung malam Qadar keur ibadahna.
Maksudnya lamun nu cicing di imah kebagian Lailatul Qadar moal gitu maksudnya. Kan? Nya kebagian atuh KBG da poe mah moal teu kabagian. Ngan tanu jadi pertanyaan ketika Lailatul Qadar ngaliwat urang keur naon? Keur main game atau keur badminton? Nya duka eta mah kitu. Matak lamun malam Qadar kaitna jeung waktu ari bangsat kabagian moal Lailatul Qadar. Hah? Jadi kumaha atuh bakal gufiro lahu? Keur nya ngaliwat Lailatul Qadar teh keur ngabangsat, dihampura moal teh ngabangsatna. Hah? Man soma Ramadana imanan wah tisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Barang siapa yang saum karena iman dan mengharap pahala dari Allah akan diampuni dosanya. Tah keur saum teh ngomongkeun batur gufira lahu moal. Keur saum nya tapi ngagosip tah bakal dihampura moal dosana. Nya siga kitu deui malam Qadar teh. Jadi ulah boga pikiran pokoknya asal kaliwatan malam Qadar pasti we alus nya tantang tuh. Siga jelema nu ngalaman poe Ramadan kitu nya, poe Jumat atau bulan Ramadan. Tapi nu dieusina teh ku maksiat-maksiat ci kira-kira gufirallahu ma taqaddama min danbih moal. Nya eta matak cek Nabi cenah rogima anfumriin dakhala Ramadana walam yugfar lahu. Alangkah ruginya, alangkah celakanya orang yang masuk bulan Ramadan tapi beres Ramadan teh dosana teu dihampura. Berarti Ramadan teh jadi istimewa kalau bertepatan dengan orang yang melakukan ketaatan. Lamun jelema keur maksiat mah bertepat dengan Ramadan kumaha tah? Nya wassalam dobal dosana. Siga jelema sakitu keur malam Qadar teh maling kumaha tah? Dobal atuh dosana sakitu malam Qadar ya teh. Ngadon maksiat gitu kan ya. Tah eta. Makanya ketika iktikaf itu salah satu cara gitu kan ngarah naon? Ngarah teu pas ngaliwat Ramadan teh urang keur teu ibadah begitu. Nah itu ya. Mata lamun teu itikaf di masjid kabagean mah kabagean ngan keur naon urang teh. Kitu. Kitunya. Jadi lamun kitu kudu itikaf teh mun hayang Lailatul Qadar. Nya da lain tujuan pokok lain eta itikaf teh. Lain Lailatul Qadarna tapi kumaha ngamaksimalkeun hari terakhir di mana di 10 hari terakhir teh aya satu peuting anu lamun ibadah dina peuting eta nilaina gitu tah. Lebih daripada malam-malam yang lainnya gitu. Jadi kalaupun tidak itikaf sebetulnya Lailatul Qadar bakal datang pasti. Gitu. Ngan pertanyaanna urang keur naon eta hungkul masalahna mah. Gitu nya. Makanya kan saya pernah agak guyon tapi sok we lah pikiran teh mah kitu nya. Kumaha lamun pas keur malam Qadar kitu tah nuju jima jeung istri gufirallahu ma taqaddama moal teh eta ai Pang. Nah. Dasar iman. Iya. Mun maksud abdi teh kitu gitu. Jadi tong disangka nu disebut ibadah teh maca Quran. Dajeng anu halal ge ibadah, mata kan sahabat kagetnya. Ketika kata Nabi cenah, "Ye, setiap awak teh kudu mere sodako." Setiap tubuh kita itu harus menjadi potensi untuk sodako. Sampai kata Nabinya, seseorang yang gitu kanya menempatkan syahwatnya kepada istrinya, eta teh sodako. Ngahulang sahabat teh ngahulang teh piraku nu kitu wae diburuhan cenah gitu. Da teu diburuhan ge dikeureuyeun cenah gitu. Lain kaos nu ngarti we sareuri kuya ah.
Ditakdirkeun teu diiming-iming nu kitu nya, teu diiming-iming pahala, diculkeun moal. Da moal atuh. Jadi emutan sahabat teh manyalah nu kitu wae kitu nya mun disebut. Jadi seperti makan dibere pahala. Pan ceuk urang mah nya da teu dibere pahala ge makan mah bakal dikeureuyeun. Ngan masalahna memang makanan udah menang pahala. Kan bukan makannya kan. Makan yang halal, makan dengan cara yang halal, eta kan pahala nama. Termasuk ketika menempatkan syahwat kepada yang halal, matak begitu diteruskan ke Nabi, cek Nabi dibalikeun, ya lamun syahwat ente ditempatkan kanu haram kumaha cenah. Nu lain mahram gitunya, jinah kumaha tah? Dosa, berarti lamun kitu mah kanu halal menang pahala. Gitu. Makanya aya keneh waktu tak ganjil 27 yang 28 panono ayahna we panono mah di dieu mereka aya dalilna wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid teu kudu uih gitu di dieu lah teu kada uih ieu we di dieu lah gitu. Ya gitu. Jadi nu jadi masalah mah urang keur naon ketika dilewatan ku Lailatul Qadar teh gitu. Nah etanya. Ngan tentu kan bakal beda nilainya atuh. Karena kan setiap amal itu ada kualitasnya masing-masing. Ngan ieu mah lamun ditakdirkeun siga tadi kitu tah. Gupira lahum ma taqaddama min danbih moal gitu. Tadi gini jadi masalah mah lain sholat sebenarnya, bukan sholat semata. Tapi amal soleh apapun yang bertepatan dengan Lailatul Qadar dihampura dosana. Ngatu disebutkeuna bet manqomanya bet sholat. Eta teh nunjukkeun yen sholat teh ibadah nu paling utama. Nah hanya dina Ramadan bet man soma Ramadana nya saum teh nu paling utama dina bulan Ramadan mah ibadah teh gitu. Nah artinya bukan berarti ibadah-ibadah yang lain tidak gufiro nu sejen gitu. Matak tengilu itikaf da ieu meresan sakola kumaha tah? Gufiro lahum mah. Nya asal niatkeun we ibadah nu kituna gitu. Teu itikaf tapi mantuan nu itikaf gitu nya meresan caina pangmawakeun keur sahurna gitu nya tapi kanu itikaf teh nyaral teh arah lohok. Pan aya nu itikaf teh naonnya geumpeur unggal poe teh. Dahar irah. Sahur kumaha ya anu kan gitu. Sampai aya pertanyaan pan, beunang teu cenah nu itikaf pindah masjid. Walakah ini perlu dikaji juga nih nanti ke Ustadz Ginanjar coba dikaji juga nih. Menang tuh jelema gitu tah pindah masjid gitu nu itikaf. Nah jadi batal henteu gitu. Kita di masjid A ya. PT tiis we di masjid ieu mah gitu tah. Terariis sahur ripuh, buka pabelit gitu tah. Wah batur ongkoh gitunya. Pindah we ka masjid itu misalnya teh tah. Tah eta nah jadi batal henteu gitu itikafna. Oke itu pertanyaan gitu di masjidna masjid Ranca Ekek hayang pindah ka dieu kumaha gitu teh. Halusnya. Jadi kan kita kan ngalayat teu meunang kayaknya nu itikaf ngalayat teu meunang nu gering. Aya nu maot nyolatan teu meunang teh. Jadi enak kumaha lamun kaluar teh pindah masjid gitu teh. Nah eta jadi menang teu eta gitu. Nya engke we lah eta. Nah itu ya. Jadi itulah syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi Quran itu bukan hanya petunjuk bagi orang yang bertakwa, tapi petunjuk bagi manusia. Nah iya karena Al-Quran jadi lain seukur petunjuk kerja manu takwa, tapi petunjuk bagi manusia secara keseluruhan. Kenapa? Nya kan nu ngajieuna ge anu kan nu ngadamal Al-Quran teh saha?
zat yang membuat manusia. Siga orang meuli naon TV merek Sony, ada buku petunjukna Suzuki kumaha tah? Ari TV na TV Sony, ari buku petunjuk Suzuki kumaha urang tah? Kira-kira percaya moal tah? Ulah teh bingung gitu nya itu aya TV merek Sony ari buku petunjuk Suzuki pan bingung. Tapi lamun TV na Sony gitu kan, buku petunjuk teh dijieun ku produsenna. Pan regreg ka urangna ge. Nah sabab ieu teh nu ngajieunna produsen TV anu kurang dibeli. Manusia teh diciptakeun ku Allah, terus dibikin aturan ku saha? Ku nu nyiptakeunana, cek kumaha? Kira-kira bakal beres moal. Kuduna mah beres gitu. Mata tugas urang teh kemudian apa? Membuktikan Quran itu sebagai hudan. Bahkan bukan hanya hudan, bayinat, penjelas dari petunjuk itu dan juga Al-Furqan tersebut. Gitu. Faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Maka barang siapa yang hadir pada bulan tersebut, maka saumlah. Nah ini apa ya uniknya bahasa Quran. Barang siapa yang hadir pada bulan itu, kayak nu hadir teh orang mana? Orang Arab, orang luar Arab? Hah? Eta nu hadir di bulan Ramadan teh orang Arab atau orang luar Arab? Saha we? Lamun aya dina bulan Ramadan eta urang keur aya di dinya. Di mana? Di mana we? Fal yasumhu. Maka harus saum. Kan bisa we kejadiannya urang keur ka Arab teh di Indonesia mah encan misalnya teh gitu. Nah urang nuturkeun Indonesia nuturkeun Arab. Urang teh keur ka Arab ya. Di Arab teh geus tanggal 1 Ramadan. Ditelepon ke Bandung, di dinya kumaha? Di dieu mancal, di dieu mah 28 keneh. Nah urang teh kudu nuturkeun Bandung, nuturkeun tempat urang aya di dinya. Tah kitu kitu. Makanya nanti cenahnya bakal kejadian cenah jelema saum teh 28 poe atawa 30 hiji poe. Tanggal hijina di A misalnya gitu kan, di tengah-tengah balik KB ke tempatna PT di B mah geus tamat ya teh. Lamun dibalikeun tanggal kanu mimiti urang saum kakarak 28 poe gitu. Nah, maka dengan dalil itu pokokna mah orang cicing keur aya di mana. Kalau kita ada di tempat itu Ramadan sudah masuk saum. Lamun orang cicing di tempat eta can asup Ramadan walaupun di daerah orang mah geus asup tong saum gitu. Kenapa? Tak ieu namanya konsistenna teh faman syahida minkumus syahra. Jadi standarna teh urang aya di mana gitu. Jadi teu kudu bingung siga jelema di bulan kumaha salatna. Urang di bulan kumaha salatna? Nya salat di bulan we gitu. Jeung liar-liar teuing. Nya cenah kiblatna ka mana? Nya sok ka bulan we heula. Ke geus di bulan sok cek gitu tah. Ka mana arah kiblat teh kitu nya. Liar-liar teuing atuh. Ieu mah gara jelema cicing di bumi, nanyakeun salat di bulan kan bingung. Kumaha cenah abdi salat di bulannya? Bapak bade ka bulan, moal cenah ieu mah bilih cenah gitu. Atuh nya geus kitu mah bapaknya atos we tungguan engkewe lamun rek ka bulan datang deui cenah gitu. Tanyakeun ka abdi engke diterangkeun da ayeuna rek diterangkeun bae jeung teu di bulan bakal bingung kita nanyakeun deui. Geus we engke dagoan di ditu. Nah eta atawa mungkin teu urang kitu nya 24 jam gitu beurang we tuluy mungkin teu. Mungkin teu 24 jamnya beurang we tuluy. Mungkin. Mungkin teu 24 jam peuting we tuluy. Mungkin. Ya mungkin kan, tapi mungkin teu urang
sapoe sapeuting. Gitunya sapoe sapeuting borang we terus mungkin teu. Besok balikan deui kieu mah. 24 jam peuting we tuluy mungkin teu? Mungkin. Tapi lamun sapoe sapeuting peuting we tuluy mungkin teu? Ya mau mungkin atuh sapoe sapeuting. Metak bedakeun sapoe sapeuting yang 24 jam. Persis jeung sabulan jeung 30 poe bedakeun. Lamun 24 jam peuting mungkin. Kumaha carana eta we indit pake pesawat anu 24 jam tapi ke arah timur ke arah barat. Tah. Di timur ke barat eta teh peuting we terus. Mun inditna peutingnya. Urang teh ini peutingnya di arah timur, kabaratkeun. Peuting inditna teh 24 jam terus saya peuting teh. Gitu. Atawa kamanakeun? Kabaratkeun oge, tapi beurang inditna. Beurang we terus. Selama kan aya nu perjalanan selama 24 jam. Siga ke daerah mana? Amerika Serikat 24 jamnya. Tambahan nu tambahan genap nu 24 eueuh. Enggak, emang aya kan perjalanan 24 jam pesawat gitu. Tah lamun kajadian peuting tuluy kumaha tah salat duhurna? Hah? Nya kumaha salat duhurna kumaha kaayaanna nya kumaha? Nya urang kalau ke perjalanan peuting tuluy. Kumaha salat duhurna? Nanyakeun kumaha salat duhurna? Lain nanyakeun teh salat duhur. Biasa we nya. Iraha. Tah kitu we Indonesiana. Pinter si Kakang euy. Eta teh digana bari sare ya teh. Jadi lamun 24 jam perjalanan peuting itu iraha salat jadina waktu duhur we. Iraha. Eta sugan waktu duhur iraha gitu. Jadi teu kudu bingung cenah kumaha makanya abdi teh kudu 5 waktu teh sapoe sapeuting atau 24 jam. Aduh. Waduh nu kayak ngahegak gitu. Aya salat nu wajib 5 waktu teh sapoe sapeuting atau 24 jam. Tah gitu. Nya lain 24 jamnya. Mentak lamun 24 jam peuting terus iraha salat duhurna. Yang kewe geus waktu duhur atuh da kariweureui we. Nya cedak ieu can waktu duhur wae, nya geus we entong. Kariweureui we. Nya cenah pan kedah 5 waktu teh lain 24 jam. Salat 5 waktu teh sapoe sapeuting. Tak kitu nya tah ieu apik kurang teh bahasana. Jadi teu kudu riweuh, biasa-biasa we gitu. Nah, gitu ya. Tos lah sakitu we heula. Misi ngemutan ke jadi stres. Kan kitu we padahal lah tong uih nya. Jadi we. Teu kada uih. Beli ke kaping 27 jual kabita yang uih cenah. Ya itu saja. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi besok subuh ya. Kalau tadarus dan juga tahfidz Quran. Tapi nanti jam 10 ya. Biasa kita kajian Ulumul Quran dengan menggunakan kitab At-Tibyan karangan Muhammad Ali As-Sabuni. Ya, itu saja. Terima kasih baik yang offline ataupun online. Kita berjumpa lagi di waktu dan gelombang yang sama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.